عليكم ورحمة الله وبركاته. Ibu Bapak Sadayana Araya, hari salam teh mangrupikeun doa. Kalau doa itu adalah kebaikan, tersusun dari dua jumlah ismiyah, mubtada khobar subut wa dawam. Anu hartosna, barang siapa yang menjawab salam sampai kiamat, maka dia selamat. Numawi numawalar salam didoakan kusim kuring sing salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah amma ba'du. Wa qala syair ta'adam fa innal ilma zainun li amihi wa fadlun wa inwanun li kulli ma'amihi. Sadaqallahul adim. Puja senarang syukur hayu orang sami-sami pancapkan kasat Allah Nubah Ghafur. Puji anu timbul tina ati sanubari hayu urang sami-sami panjatkeun ka zat Allah Rabbul Izzati. Tapi ulah manjatkeun ka hiji istri anu geulisna kawanti-wanti sok sanaos kuring teu ditampi-tampi. Salawat miwa salam mugia dilimpah curahkeun ka junjungan urang sadaya nyatana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Atuh kula wargina para sahabatna tabi'in atba'in terbudi ka urang sadaya salaku umatna. Amin ya Allah ya Rabba. Amin. Salawatan lah siap, salawatan lah. Siap. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abda sabihi. Ibu-ibu, Allahumma salli. Ibu-ibu, Muhammadin wa afiyatil abda sobihi. Menilai leles jika pemikiran hutang si ibu mah. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi, salam alaika.
semua. Ahmad ya Habibi. Assalamualaikum Habibi ya Aulan Baribi. Jawab Amnun wa salamun. Salam ya Aulan Baribi. Amnun wa salamun. Dinuka al-Islamun. Salam Ahmad ya Habibi. Ahmad ya Habibi. Aku cinta padamu ya Rasul. Aku rindu padamu. Aku sayang padamu. Aku kangen padamu. Salatun bisalamin mubin. Laqati Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Perlu perkenalan perlu. Nomor WA. Sate acana tepangkeun jenengan SIM kuring Arwiyat Silpan Munawar. KPR. Lamun di anak muda mah sok disebutan Kang Arpan. Disebut Akang eta Gusti. IG na Kang underscore Arpan double R F na F kunci. Follow. Alamat di Pamarican. Udah nggak Pamarican? Jalan ke Pangandaran. Bilih ayah nu pada ke Pangandaran. Mangga bilih pada silaturahmi di Antos. SIM kuring masih keneh mondok. Oh. Mondok di Miftahul Huda Usmaniyah Cikole. Mudah-mudahan anu mondok di ieu pasantren sing sukses dunia miwang akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Oke, SIM kuring calik di dieu sanes berarti bade agung ku payung butut sanes berarti bade mapatahan. Aduh serap ieu teh. Namung sejak ngawanter-wanter memeh beger, sejak ngawani-wani memeh boga istri. Sabab di idmi abdi hungkul nu teu acan nikah, Ibu. Jomblo saya diulem ka Garut dinu nikahan, diulem ka Cianjur dinu nikahan, tapi anehna kuring na can nikah. Mantak sok aya ibu-ibu nu ngomong lah geuleuh aing mah mubalikna teh can nikah, cenah ngomong we pernikahan ari nikah acan buana ong alah tuh saudeun wae Bu, padahal nu namina santri mah ngaos naon. Aduh Allah. Eta ibu-ibu sadayana, alhamdulillah bapak-bapak para santriawan santriawati, SIM kuring tiasa silaturahmi ka ieu patempatan. Ku SIM kuring dipika hormat pupuhu ieu lembur pimpinan pondok pesantren, pimpinan DKM. Oke, sadaya para asatidah, para ajengan, para kiai, para ulama,
anu pamudah-mudahan dipanjangkan yuswana ku Allah, istiqomah dina ibadah ka Allah Ta'ala, amin ya Allah ya Rabbal. Para santri anu gagah berani, para santriawati anu kusim kuring cintai, ibu-ibu, bapak-bapak anu pamudah-mudahan diparanjangkeun yuswana, digampirkeun milik rezekina, amin ya Allah ya Rabbal, amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah, dina kitab Tanbihul Ghafilin ayat 3 golongan jami anu dipika cinta ku Allah, di antawisna nu kahiji nyaeta pemuda anu takwa, pemuda anu taat ibadah ka Allah, pemuda anu ngalaksanakeun perintah Allah, ninggalkeun larangan Allah. Naha cenah kunaon pemuda? Naha cenah kunaon teu kolot? Sabab pemuda naon? Masa muda, masa bergairah, masa muda, masa yang banyak diuji, masa muda, masa libido seksual tinggi bergelora. Betul? Masa muda, masa berapi ya? Api. Mantap lamun aya anak muda anu masih keneh ibadah ka Allah, masih keneh milari ilmu, nyawarkeun shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad, maka eta lembur bakal selamat. Ibu, mantap syukuran di lembur aya pasantren, syukuran ibu, syukuran teh. Di saat anak muda anu sejen sibuk jeung geng motorna, di saat anak muda anu sejen sibuk jeung komunitas-komunitasna. Aduh balelo ya teh, seorang negara list dia. Yeah. Sibuk jeung komunitas-komunitasna, di saat anak muda yang lain sibuk berpacang-pasangan, sibuk berpacaran, sibuk naon? Sibuk kaditu kadieu, ieu masih keneh aya anak muda anu istiqomah milari ilmu, istiqomah belat naon? Istiqomah dina ibadah ka Allah Ta'ala, alhamdulillah. Sing bingah neng jadi santri teh bingah teh? Bingah, bingah ningali abdi. Sing bingah jantan santri teh. Sok sanajan santri loba dihina, sanajan santri loba dilerek. Cenah, hari ini, cenah hari gini masih menjadi santri, hari gini masih mondok. Apa kata dunia? Allah Rabbi. Ayah nu gitu ayah. Ayah nu gitu ayah. Bahkan loba nu nganggap ka santri teh santri mah aneh cenah. Geuningan kunaon nu malah santren mah baruduk. Pagaweana gagaro. Batur gawe ieu bolor, betul. Betul. Ah teu kamalolor hungkul ye. Batur gawe ieu molor cenah. Ah pagawean teh gigi si gagaro cenah buduk. Keun bae buduk ge boa mah eta buduk jadi saksi urang ka Allah Ta'ala di saat urang milari ilmu. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Kadang sok aya nu nyarios ah botrok we eta mah cenah buduk teh. Tapi kaalaman kusim kuring Bu nuju mondok keneh di padaheran. Nuju sim kuring ngamimitian masantren eta saminggon nembe lebet langsung buduk. Padahal nyusuh sabara kali tadi susuhna ge. Disabun sabara kali. Ngosok huntu teureun ta. Sare dina kasur, aduh raosnya, tapi tetep we buduk. Dibandingkan jeung babaturan Bu, aya babaturan sok ngompol kene, sok ngompol kene hudang sare ngompol, jaba mandi nanti dua poe sakali, dahar dianturan kene ku kolotna, nyeseh ku kolotna, tapi aneh nanti Bu, itu mah teu buduk. Sabot roku mahawe itu tuh buduk, aneh hari abi buduk, hari mulih ke buminya saminggon di bumi sehat mangkat di kapondok buduk deh, mulang deh sehat mangkat di buduk deh, alah kagok ya engang enggak lah buduk di pasantren gigi sik seumur hidup gigi sik lah 2 tahun abi bu buduk ken bae lah daerah iya sok loba cina awewe ngomong teh igeleh jika zombie cina igeleh cina jika nawan monster cina dalengan kia bu buduk mah. Hidup buduk, hidup buduk, tong balotrok. Ah, daripada ayeuna beungeut naon, heran beungeut gelis, awak bahenol cenah, wajah ngabeleuing, tapi nya ah, kagelis-gelis dijualan ka baturna, auzubillahi min.
Kamu bilang yang min. Kali. Kajen teh cepari bahasa cina ah santri mah budu. Ken baik budu ken baik. Nyeri cenah buduk teh. Ken baik nyeri di alam dunia nyeri kerneangan ilmu daripada ulang isukan nyeri kusene. Karena Allah bilang himin. Dari. Ah cenah santri mah katinggalan zaman. Ken baik katinggalan zaman mah ulah asal ulah katinggalan sholat berjamaah berjamaah. Ken baik katinggalan zaman asal ulah katinggalan ngaji. Nukumaha sih nu disebut teka tinggalin zaman teh. Nukumaha apakah anu teka tinggalin zaman teh nurutan umat kafir? Apakah nu teka tinggalin zaman teh anu nurutan umat Yahudi? Kitu sanes. Kahade neng. Ulah terbawa arus. Ari ngomong Islam, ari nu jadi momentum Palentin. Aya sok Palentinan di dieu. Aya gara-gara Palentin kutang pegacang cut morosot. Nini molohok naon cenah jang Palentin teh? Tanyakeun ke budak leutik, Bu. Aya budak leutik punten. Itu kan itu tuh, budak leutik. Alit-alit ge di Jepangna adeuna. Hus. Naon cenah? Apakah nu teu katinggaleun zaman teh nu ngalakukeun Palentin? Seueur bu zaman ayeuna para gadis, para wan anu rela ngaleungitkeun anu berharga demi atas nama naon? Palentin. Naudzubillahi min. Osok aya di dieu nu Palentinan osok. Osok. Atas nama Palentin jadinya prostitusi. Atas nama Palentin jadinya perzinahan. Naudzubillahi min. Anu akhirna iman goyang, keperawanan pun hilang. Naudzubillahi min. Dalik ya Allah Rabbi. Gunung Galunggung Tasikmalaya beuteung melendung eueuh bapana. Naudzubillahi min. Dalik. Nah cenah bisa gitu, bisa zaman ayeuna mah. Budak zaman ayeuna mah kumaha? Tren. Laras. Laras, usum baju legbong, mara ke legbong, kele katem, sumong dikatambah sumong susu, dikutang-kutang dina dada ari susu ngambai kana bujal. Naon teu bilah imit, mara ke calana nu sajengkal teh nih, sajengkal dina bujal, sajengkal dina handapeun eta, aduh ya Allah, atuh katiup teh hiliwira. Ya Allah, abi mah teu terang ibu eta mah cenah. Ya Allah, abi mah teu terang. Cenah eta mah ibu. Cenah. Naon cenah? Cenah. Kitu anak muda nangadon mabok-mabokan, anak muda nangadon judi, anak muda nangadon maksiat, anak muda nangadon ngobat. Nepi ka ayeuna mah pempes geu di karulubu. Aya di dieu aya nu kitu. Aya. Naudzubillahi min. Dari tak eta ibu anak muda zaman ayeuna keur di obrak abrik akhlakna keur di ombang ambing akidahna mantak neng aa sing karuat mangnya istiqomah milari ilmu istiqomah dina jalan Allah Ta'ala amin ya Allah ya Rabbal mantap pak bu nuteu acan putra anak mas santren gerak malah santrenkeun siap bu siap pak siap. Mumpung aya keneh para ulama, mumpung aya keneh para ajengan, mumpung aya keneh para kiai, ukeun barokahna, ukeun doana, ukeun ilmuna, da geuningan ari geus ngantunkeun mah naon? Nalangsa, curi. Ya Allah, ya ajengan ngantunkeun. Ya ulama ngantunkeun. Memang urang di saat ulama keur ngantunkeun urang wajib naon? Wajib sedih. Tapi ulah sedih teh keur ngantunkeun we. Apakah kabeh ajengan kudu maot supaya urang nya? Apakah kabeh ajengan kudu naon? Ngantunkeun supaya urang cinta? Kudu kitu teh. Kudu kitu? Mumpung araya keneh, ukeun doana, ukeun barokahna, ukeun ilmuna. Resep bu ka ajengan resep. Bapak resep ka ajengan, Pak. Pak.
Ibunya ah kajengan bu, bapaknya ah kajengan. Resep naon ya teh? Resep nitahnya ah mere. Tahlilan ajengan. Tawasulan syukuran nyandung. Mumpung aya keneh para ulama, putra putri ibu gerak sumpingkeun ka pasantren. Mantap, alhamdulillah para santriawan santriawati anu tos ngalasantren di dieu. Mugia keng ilmu anu manfaat, keng ilmu anu berkah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Kahartos. Saur guru sim kuring pamitos kahartos berarti. Kahartos. Kahartos. Saur guru sim kuring pamitos acan kahartos. Ari salila teh kahartos mah entos we. Jadi kahartos can. Kahartos. Kahartos. Insyaallah, nyawanya jawab insyaallah. Itu anak muda zaman ayeuna keur diombang-ambing, keur dioyakeun akidahna mantak yeuh cing karua sabab subhanul yaum rijalul. Pemuda hari ini adalah pemimpinnya akan jikalau kita ingin melihat Nabi Mustafa Muhammad. Ayat 7 menit deui akan akan jadi pemuda pemudi anu cinta ka Allah, istiqomah ibadah ka Allah, ngalaksanakeun perintah na ninggalkeun larangan, larangana nambahkeun kacintaan urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta eta anu kahiji nyaeta pemuda anu takwa, istiqomah ibadah ka Allah, ngalaksanakeun perintah na ninggalkeun larangan. Naon cenah anu kadua jeung anu katilu? Nuka dua jeng nuka tilu insyaallah pami abdi panjang yuswa sinarang diulem dari kadiyo. Hartos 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 singkuring mulih tidak rindu mo rindu jomlo jomlo mang jomlo onte aduh parayu ele pasti ya jomlo wae tadi tarima tarima suganwe didi ayah nuker jomlo nukulis ken bae lah gelis ge ken bae benghar ge ken bae pinter ge tenanaon sadayana sing sarole sing paling teristiqomah dina jalan Allah Ta'ala siap salawatan ni siap siap salawatan ni siap ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wahada Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim semua
salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Sayyidi ya Rasul Allah, ya man lahu jayad Allah, hid al-musi'in kud za'u salli wa sallim wa barik alayhi salli wa nabi Mustafa Muhammad as hatur nuhun atas yang follow. Aduh langsung di follow, aduh sakit tuh nukabi hatur. Mudah-mudahan ada manfaat khusus nakang isim kuri umum nakang isadayana bilih ayat cariosan anu lepak, bilih ayat cariosan anu nyinggung, hayo nuhun ke dihapunten pada dihapunten. Margi simkuring masih kene diajar bu, diajar ngawawanter. Dan sebenarnya mah tadi pas naik kana panggung ngalangkung ti dia ngadeg-deg. Sebab ngalangkungan para ajengan. Ngalangkung kali yang ngadeg-deg. Ngalaku anu garilis hadir. Sakit anu kapiatur. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.